Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lujung bata pangli palawargi sadayana dina acara anu parantos maneh. Nyata dongeng Sunda anu digarap ku Bahanom Kartawijaya. Oke dina dangat ayeuna Bahanom barisnya anak carios atanapi judul anu pamunut requesti Neng Anita Rahmania Apriliani. Yo mohon Neng Anita Rahmania Apriliani. Alhamdulillah requestna parantos katampi ku Abah. Oke anjeunna cenah pangdongengkeun anu judulna Api-api Gelo cara kitunya. Aya jalma api-api gelonya. Mohon atuh urang saakeun dina jajari tarios ngabohong atanapi gegeloan gitu tanya. Judul cariosna teh gegeloan anu dipunutku Neng Anita Apriliana. Sumuhun semangat tuh kapara rayun sakabehna. Harita Mang Darman mas aya saminggu manena hulang-hulang ngarasa bingung pikirana baluang geus karasa mentok kaditu salah kadieu salah. Mang Darman loba nyorangan ayeuna mah tara ieu nyamperkeun ka si Udung oge ka si Usman. Loba nyepi di kamarna kadang-kadang manehna ukur lunang-linang keluar subdei ka imah kitu jeung kitu unggal poe teh. Mang Darman muter uteukna kumaha carana sangkan manehna hayang boga usaha sangkan manehna hayang boga gawe hayang boga penghasilan sabab salila ieu manehna karasa era di berean wae ku si Udung jeung si Usman. Sedengkeun ari ka kebon geus mimiti hoream. Loba males, loba ngarasula, loba luhlah. Dititah ka kebon, api-api kasarean. Dititah mantuan ngored, api-api nyarari awak. Kitu jeung kitu Mang Darman sababaraha waktu harita. Kacaritakeun si Udung harita jeung si Usman keur ngobrol. Ngobrolkeun masalah kahirupan manehna. Anu ayeuna geus rada hese. Pepelakan kaserang hama kalayan hasilna teh sabaraha istuning mun diutang itung tina modal mah rugi pisan. Oge kayaan wararit maklum harita teh keur sagala nalaraek harga-hargana teh. Harga berak, harga pupuk, obat-obatan keur tatanen nalaraek sareungkeun hasilna teu sabaraha hasilna teu aya kanaekan istuning manehna asa digencet ku kahirupan di kampung hasil tina tatanen-tatanena. Loba masyarakat anu ngeluh, loba warga anu luhlah ku kayaan harita istuning keur serba sulit sagala hese sagala mararacet. Dong oi ayana urang geus sagala menipis. Alah aing ah di imah geus sagala ipis. Aduh beas geus tereh beak coba ning mahal eta teh beas teh puguh ning bangsa munyak minyak malah lieur aing ah. Sok sanajan urang mataram heuli, beas aing mataram heuli.
bangsa sembako gitu aing antara meuli. Tapi anger weh lieur ningan. Jeuk si Usman. Si leung si madara meuli. Aisha nah sok menang bagian. Siti menang bantuan di desa. Ada waku masih teh tara meuli. Alus mana meuli tara meuli. Pamerean atau kumaha? Oh, aing atara meuli. Nah, pamajikan aing we nu sok meuli biasa mah. Meuli sumbaka sumbako kararitu balanya aing matara. Ah. Punya Aisha teh. Oh, tara meuli teh menang bantuan gitu daungal bulan. Ah, bantuan di mana pedut horeng? Ah. Ya dengekeun aing mah nya. Aing ye salila ieu can pernah aing mah kaos batur menang bantuan. Eta ningali batur eta kuat ngantri sia teh dung. Sia osok ngaliwat ka desa tara. Dara aing mah sarua we aing ge tara menang. Oh, heukeun bae da ari maneh mah. Kasupna jelema aya. Kasup jelema normal, jelema aya pangasilana. Meureunan pamarentah geun neuleueun sia teh. Ieu mah aing, aing ieu mah anu sahalapeun maneh. Eta ningali aing ka desa ngaliwat koat ngantri pinuh. Eta ku jelema anu ngantri rek ngarokot beas. Tuluy ku aing geus ditanya sok menang sakumaha aset ceng teh. Oh nya cenah menang we 5 kilo cenah. Sabulan. Eta teh unggal bulan, nya unggal bulan nya kitu. Aduh genah pisan ce aing teh dung. Batur eta alus, alus milikna batur mah. Kadang-kadang pan di urang ge di urang yeuh. Di lemur urang aya anu hakna anu kuduna dibere teu meunang. Aya anu aya gera anu kateuleu usia sawahna pangasilana usahana nirilik kitu teh usahana aya kitu lah meunang unggal bulan jeung meunangna teh sateu dobal-dobal teh aya meunang bantuan beas ongkoh. Tuluy menang PHK ongkoh sih teh. Lain PHK dobol. PHK mah deureunkeun gawe atuh sih teh. Heuh naon ngaran teh nu ada bantuan gitu teh ningan. PKH eta teh PKH. Malareudang. Beasna meunang, PKHna meunang. Gitu. Aneh aing oge. Hari aing nah aing teka aku warga gitu kumai teh. Mun kira-kira teka aku aing rek pindah ka itu rek ka oh luar negeri. Ke luar negeri kemana Asia? Ka luar negeri aing rek pindah ka Riau. Ka Riau atawa ka Kalimantan. Eta masih teh dalam negeri keneh atuh dobol. Sarua keneh sia teh. Oh, ah bingung aing. Lain yang ngomong-ngomong Aisyah ngus aya saminggu leuwih aya dua hampir 2 minggu teu nempo si Darman. Aing masuk nempo si Darman teh kitu we ngahulang-hulang gera. Ulang-hulang biasa na masuk rumuy menta nyatu kateun aing. Aing mah eueuh ngus aya hampir 2 minggu. Tapi sok neuleuk ku aing. Mun ku aing digupayan digoroan hare-hare kalakah tabe kakak dadah kunaonnya otoing caing oge keur ieu meureun keur bararenu ke urang tempo ah urang tempo engke engke burit-burit urang tempo oh urang tempo engke mah bisi kumaonan kitu gunem caturna antara si Usman jeung si Udung waktu harita. Caktuna lampah si Usman jeung si Udung urang caritakeun Mang Darman harita anu keur ngahulang mirga meneng. Muter otak mikir kumaha carana tetep mikir bari cicing.
ngahulang muter utek bari diuk nyepuguh we hese keur jalan kaluarna. Ye! Kumaha yeuh, luh. Sangkan hirup senang, sangkan hirup bahagia, tapi senang gitu tah. He. Kumanya cek Mang Darman. Ah. Aing mah kararesel, di mah kararesel, rek ulin kalebak, rek leuleumpangan. Ye, mending leuleumpangan. Ah. Cek Mang Darman bari cengkat barena rek niat hayang leuleumpangan kalebak. Jurut mana turun tina golodog tuluy ngadigdig ka lebak. Teu yeuh luak lieuk manehna teh ngarek ka mana tujuanna can apal. Ngadurung sungung kuk init ka lebak. Reman barang nepi ka hareupeun warung Mang Haji eta nepi Pa Haji. Manehna ningali aya jelema rupa greuwig. Kalayan make baju cumpang camping kuleuhe jeung buukna rada gimbal. Sing horeng eta teh nu gelo. Harita ku Mang Darman disidikeun. Nu gelo asup ka warung. Ka warung Pa Haji Kop. Kana bala-bala kop kana pisang. Cemuil-cemuil barang dahar. Kop kana cai botolan. Bukakeun leguk-leguk inum. Tuluy nyokot teh bala-bala bari tuluy manehna ngaleos. Pa Haji melohok. Teu bisa nyarek meureun sirik nu gelo. Dicarek sieun ngamuk. Kalayan Pa Haji ukur bisa gogodeg we. Bari ngaikhlaskeun anu da daganganna dicokotan guru gelo. Mang Darman nyerengeh ningali kitu. Jorojoy dina pikiranna lamun manehna gelo meureunan sagala gratis. Moal mikiran digawe, moal mikiran karipuh hayang barang dahar tinggal nyokotan. Hayang nanaon tinggal nyokotan dageringan itu teriku kumaha ku Pa Haji oge. Ye, hi, aing kaing kepikiran. Hah, aing mari kitu ah daripada lieur. Da beuteung mah geuningan lapar. Kira-kira-kira. Mang Darman culang cileung kop manehna ningali aya kana gawir. Tuluy sampeurkeun. Tuluy manehna nyokelan taneuh. Taneuh porang, taneuh liat. Rada baseuh tuluy ku manehna di ulas-ulas kana beungeut. Ulas kana beungeut, kana sirah, kana baju. Tuluy bajuna di sesoeh ku Mang Darman. Geus karasa kucak, geus karasa katingalina tumpang-camping tuluy Mang Darman sasarengehan. Hi, tah, kieu ah. Aing rek ngajaran. Rek ngajaran ka teun Pa Haji. Aduh, lapar aing kabita ku nu gelo tuh. Nah, sia teh nu gelo teh ah, teu beja-beja. Mun aing mah hek beja-beja ngajakan ka aing. Aing geubleug kagenahan teh. Hi. Ceuk Mang Darman beri manehna tuluy ngadigdig ka warung. Sanggeus nepi ka warung kop manehna kana bala-bala. Kop kana goreng ulen. Malahan mah setengah ngarau. Cemuil-cemuil barang dahar. Tuluy nyokot cai botol, cai herang dina botol. Dibuka leguk-leguk diinum bari samutut. Mang Darman bari sasarengehan manehna. Tuluy igel-igelan. Yehi, au, Pa Haji, Pa Haji manigote, Pa Haji manigote. Ye. Ye. Cek Mang Darman. Ari Pa Haji rewas.
kusabab anu hareupeun teh disirikini geuningan Mang Darman. Pak Haji gogodeg tuluy manehna nanya ka Mang Darman. Astagfirullah, Darman, Darman, asia kunaon Darman? Alah, asia kunaon Darman? Gelo sia teh. Aduh. Kuat nepi ka kieu, alah, aing mah kumaha ieu si Udung yeuh, boga dulur. Kunaon sia teh? Gelo sia teh. Ceuk Pak Haji. Ye! Pak Haji gote, Pak Haji gelo. Ye! Ceuk Pang Darman bari marabu bala-bala menirangim leungeuna jeung cai jeung naon tuluy init bari engklak-engklakan. Pak Haji gogodeg bari napikirna teu sangka si Darman bua-bua ngelmu teu ka tepi. Aduh kakara teuing aing mah. Tiiraha si Darman jadi kitu. Alah si Udung nyahun teu bua-bua teu nyahun. Aduh ampun aing mah. Ceuk Pak Haji. Mang Darman igal-igalan beri cecamilan. Tuluy maehna culang cileung. Preh katingali ayah hayam eukeur cirekem. Jiga anu nyirekeman anak-anakna. Mang Darman culang cileung tuluy ka katayepan maksudna rek newak hayam. Geus deukeut kabru. Keok, keok, keok. Harita hayam kekeokan lantaran ku Mang Darman ditewak sekaligus. Tuluy dikelek bari Mang Darman igel-igelan. Bari sungut samutut ku bala-bala. Beja, pa beja-beja. Malum di kampung sumebar yen Mang Darman gelo. Mang Darman owah kalayan Mang Darman edan. Si Udung, si Usman ngadengi selentingan manehna reuwas kacida. Tuluy si Usman jeung si Udung haget init neangan Mang Darman. Ari barang breh katingali. Mang Darman keur ngekepan hayam di pos. Bari manehna hulang-hulang. Aye eueuh jelema mah Mang Darman ngahulang. Lamun rentang-rentang aye jelema suruh ngasarengeh siga anu hayang katempo gelo. Si Udung jeung si Usman nempuun teu kajauhan. Duh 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 si Darman si Darman. Aduh aing da kumaha paingan eta geus ti kemak ti tadi ti isuk aing teu panggih. Teu aing oge heuh. Aing tadi teu nempo ka imahna teh eueuh. Nah, bisa kadadak gelo kitu. Gelo atawa kumaha? Cek cing cek maneh cek maneh cek piling maneh kumaha? Heudeuh aing mah aya disebut gegeloan da pilaku da si Darman teh lain budak atuh. Aya disebut teu gegeloan da geuningan heueuh itu ningalikeun ngelek hayam si teh nyonyo hayam. Aing mah cokin berkuasa hayam aing mah. Hupir aku nu gelo berkuasa hayam. Ah, sia teh ngaranna ge nu gelo. Tong boro hayam yeuh nu gelo mah. Tong boro hayam jelema diperkosa. Wah, jelema mah. Kebol. Aing bagi orang intip, orang intip, orang dedengekeun. Nyaan gelo na tapi teu. Ulah, ulah kadengeun, ulah nyoeun. Oh, nam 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 atuh nam. Si Usman jeung si Udung kakatayepan sanggeus deukeut nepi ka pipir pos kamling tuli manehna cing mogo. Pas gigireun Mang Darman ngan pedah kahalangan ku piding kai. Mang Darman harita kadenge gigerenengan. Ye. Ah, geunah euy, jadi nu gelo mah geuning. Eueuh anu gagegeureuhkeun. Eueuh nu ngulah-ngulah. Pokona mah eueuh nu wani naon.
hayang berahakan tinggal nyokotan ke warung. Hi, hayam ya, hayam jual gitu ku aing hayam ya. Mundi jual kayaan aing kieu. Siga nyaan majar ke dugelo aing ngajual hayam. Pasti bakal dibobodo ya anu meuli. Ah, bawa heula balik isukan aing rek cageul heula. Keur ngajual hayam ya. Hi. Atawa mending peuncit kitu ku aing hayam teh ya. Peuncit dulu dihakan. Ah. Mending dipencit, ah, mending dipencit. Hi, aduh, aing kapaksa kudu gagelawan ya. Cek Mang Darman mager neng pas kadengan pisan ku si Udung. Atu si Udung jeng si Usman sirih reret kalayan ungut-ungutan. Gancang na carita jok karawak we Mang Darman di hapit kuduaan. Atu Mang Darman rewas manehna kusabab dihapit di tukang. Yeh, naon eta naon ye, naon hi hi yeh hi yeh yeh aya nu gelo, aya nu gelo nyekelan, aya nu gelo nyekelan yeh. Si ganeng sia ganeng ganeng sia. Kabina-bina teuing sia teh kunaon sia teh. Kikituan kalakuan teh sia teh. Punya aing heuheuh gelo sia teh gujrud sia teh ka gujrudkeun gelo. Da kumaha sia teh teh ha? Aja Darman naon? Keur ngonten sia teh kumaha ieu teh? Ngonten naon euy sia? Ngonten TikTok. Make jeung gegeloan dobal. Eta beungeut di pulasan ku tanuh baju eta disesoek. Baju teh aing yeu. Aduh. Aja Darman kunaon? Sia mah make jeung gegeloan sia teh. Hayang barang hakan mung gawe ngomong ka aing ulah kieu carana sia teh ngerakeun ka aing ka bina-bina teuing hayang disapa hayang gelonyaan sia teh ku aing. Cek si Usman meriti polotot. Si Udung mah arah ceplok we Mang Darman dicabok atuh Mang Darman kokowongan. Yeah, ampun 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 aduh nye abdi teh sabarna mah. Heu ieu teh gegeloan. Mung gawe hoream. Ah. Lieur mikiran kahirupan. Ayeuna sakeulah hese nian gawe eueuh. Barahakan hayang. Ning aing gegeloan mah ku pahaji ge teu dicarek. Yeu newak hayam eueuh anu nyarek ning. Aduh ampun sia Darman. Hayu mantuk. Kocarkeun hayam. Si teh kabida-bina teuing Darman. Aduh. Sok bawa hayamna urang beujit. Ari sia sarwana sargudung make deung dibawa hayam batur sia teh. Huh, geunyarkeun. Kabida-bina teuing sia. Hayo mandog. Mani. Cek si Udung bari celpok. Bujur Mang Darman ditalapung. Atuh Mang Darman teh nyengir bari nyekelan bujur. Itu para wargi. Rupina orang cakepan sakit wae carita gegeloan. Mudah-mudahan ketampi kalian kabingahan. Usirakan yang Anita nya. Mudah-mudahan jantan panglipur karena kalabu bangun barah karena manah malah mandar jantan hiburan. Saya Nur Kapiatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios. Asa kabehna.